Cek Gusti Allah hei nu sugih sing sadar maneh teh bisa usaha teh ku aing. Sing sadar sia bisa lancar usaha sugih teh ku aing. Eta teh aing deuk ditipkeun harta ka sia. Maksudna engke ku aing deuk dibebankeun ka sia tuh urusan fakir tuh urusan miskin tuh urusan syiar-syiar agama Allah. Lamun sia nuturkeun kana aturan-aturan amanah aing, salamet sia teh di akhirat. Nu susah, hei nu susah. Ulah cerik maneh cek Gusti Allah dengan kasusahan anjeun sebab maneh dibere susah tenang aing sia teh kudu bersabar bae. Abe aing teu terlalu ngabebankeun jaga di akhirat. Sia paeh teu boga nanaon aing teh geus nyaho sia paeh teu boga nanaon berarti sia geus beban urusan-urusan harta tinggal asup ka surga doang.